Kicauan madu yang kau berikan, tapi mengapa kau tumpah? Bola. Ayo nyanyi Oma. Apa sih nyanyi? Nah, gitu. Deng, Kalau mau belacu, harus pakai uang. Kalau mau berjina. Tapi jalan ke neraka teramat mahal. Walaupun mahal, anehnya banyak yang suka. Dadah. Dadah, dadah. Kayak gitu dah. Kalau mau melacur. Harus pakai uang kalau mau berjudi. Kenapa, kenapa? Harus pakai uang. Ternyata jalan ke neraka teramat susah. Mahal harganya. Nah, ini kayak saya susah. Anehnya banyak yang suka. Aneh jadi non kalau mau bertobat ya non. Kalau mau berjudi. Nah, ini paling ima kejahatan nu kan sangatlah murah, walaupun murah anehnya banyak yang ogah. Tapi mitina non. Anjing bengkak, anjing bengkak. Kalau mau puasa tidak usah pakai uang. Kalau mau mengaji tak usah pakai uang. Ternyata jalan yang ke surga amat murah. Walaupun murah anehnya banyak yang ogah. Asik. Walaupun setetes kita akan baru tata tata. Tadi menjadi salah naon motor. Motor salah naon. Tanya yang ada tujuh. Kita biasa kan favorit. Kemarin kan 9 7 Oh, kami 7, ini 9 kan? Kamu beda deui, kumaha? 1000 kurang 1 berlalu. Ini palu eta mah. Dinding kaca ah request aing mah ketika beres ya. Anjing bisa. Tah ale-ale kuliah. Ayo kopi ah. Ya enggak ya atuh dinding kaca heuh. Anu cek. Rokok rokok dinding kaca. Dinding kaca teh pertamanan kumaha. Kalau mau melacur. Naon coba. Jalan bro. Mana HP? Tong kami tina we, keke ingat lah pasti. Mau apa ingat wah. Aku juga kasih hanya sebatas. Eta nu itu mah eta lalakina. Heueuh mimitina heula sia pasti apal kan sok aing aing awewe aing lalakina mah awewe sok aing mah. Ayo. Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih. Walau kita pernah saling mencintai. Aku juga kasih hanya sebatas memandang. Kurang cengkok, goreng, goreng panas nih. Panas gitu aja gitu. Anjing dosa aing mah. Angin lagi di ruang. Ngopi dulu. Erek brot, erek brot. Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih. Ade. Walau kita pernah saling mencintai. Duet. Aku si karaoke man. Belah eta mah tapi palsuan, tapi palsuan aja. Buta karena. Lain gitu. Oh, eta mah jadi kenam. Tabir kepalsuan. Tabir kepalsuan. Ku coba untuk tidak. Goreng lah. Ah, terus. Bukan. Heeh, iya iya si kodok teh bilang. Ku coba untuk tidak putus asa membuka mata hati. Hati. Coba memuaskan takdir bermalam cintamu dan kamu. Tidak, gitu mah. Tahu kau terjerat dan terbelah dalam kepalsuan. Kamu disentakan. Walau seberat apapun rinduku padamu. Saya jus ay tanggung. Walau sedalam apapun cintaku padamu. Apa anjing? Disebut anjing. Gini cara. Kurang cengkok Kuat siap. Cengkok aing geus. BBA. Geus sia di anjing di. Ku sadari tak kapan aku tak beristri. Anjing. Aku bersuami bagaikan bulan dan matahari. Ya, deh. Malam. Karena pada kemarin sebentar. Malam. Benar ya, mun itu nyanyi eta. Oh, nasib eta teh anu nu di bangketnya sate, Cus. Anu juga hitam ini. Oh, iya. Arjun, Arjun. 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 Jubah hitam ini tongkat putih. Tongkat putih. Kayu. Jadi tongkat panjang. Tongkat panjang. Jubah heula. Tak mungkin. Jubahna heula sebutkeun. Jubah hitam ini, tongkat panjang ini, tak mungkin, tak mampu, tak mungkin, tak mungkin, tak mungkin menyatu dalam liang. Lain gitu. Gua, aing gua. Tak mungkin. Eta goyang eta anjing. Aku gini ya, ketika beres. Tak mungkin menyatu dalam kopernya. Masih? Wah, panas apa masih kena ceraikeun gitu lah. Tapi si jam udah jadi udah aku stres ampun. Sudah liur aing ngasuhna. Jadi teman penderitaan rambutmu yang indah. Tak mungkin menyatu dalam koperku. Hei lelaki penyambar. Biarkan bukan kulit. Wanian. Eleh. Ah, dangdut eleh ye, saingan euy. Mana ini kena pulau ya nama. Tapi kadang-kadang mau BF sih. Oh, nya, bener nya. Wes mau BF, lebongin bedong. Gitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nah, bisanya dikurangkan. Tapi aing mah ngerti deh. Aing pusing karek setor teh. Baju. BCA. Bangunan can anggeus. BCA duniaku dan dunianya. Naon artina ya? Bohong calapung putus ya. Mendingan nyanyi sedikit aja nyanyi mah ya mah. Di India mah motor anu gitu anjing tukangnya Volkswagen nya. Tukangnya body PW. Motor anu kos ya, dari roda tidak ada. Oh, oh gitu. Bukan nanti dia pakai PW, PW kodok. Udi tukangna tapi laku lu jalan pakai pengantin. Pakai kucing ya. Geus eta geus geus. Saha di India ayo. Eta mobil eta ucing disahkeun teh. Setan gua setan. Saya nungguan mana? Orang ketiga kan ieu macam. Tah, tah ucingna. Cus embe wong. Hanya sebatas angan. Lain gitu. Mantannya, mantannya. Hanya sebatas mengenang wajahmu kasih. Aduh, kusiatan banget. Tadi anu anak dibunuh orang tuanya kumaha? Salah ada lagu saja. Sungguh malang nasibnya Kais dan Laila. Eta Iskandar eta mah. Oh, teh lagu-lagu teh nya. Tong koplo-koplo gitu. Nu original. Baheula lama urang ke baheula kitu nya mun nongkrongna zaman baheula tau gitu. Mah lagu teh aing kejam surat cerai. Surat cerai ini yang kau deh. Lain surat cerai opo. Surat terakhir. Surat terakhir ini hanya sebatas angan memandang. Tunggu kau suami yang kejam. Asik. Iya, aing mah paling segelas secawan darah nih secawan baru. Secawan darah. Goblok di mana aya secawan darah? Ah, iya teh tapi mah darah anjing ku Si Jojo ning sok masa geus ngelamun di panggung teh. Tita Sugiarto lah. Heeh, secawan madu apa naon? Secawan madu yang kau berikan, tapi mengapa kau tumpah? Kau bangun cinta yang menjanjikan, tapi mengapa kau yang hancurkan tega-teganya. Kuncinya Aceh, kuncinya Aceh. Saya doang. Kau balas dengan rasa kemana? Semula. Oh. Semula ku tak. Semula ku mengagumi. Semula ku mengagumi. Semua cinta. Siapa ada? Dia tuh nyanyi. Tolong. Cinta dan ketulusanmu. Cengin tuh kembali ke kembali lah. Ayo balik ke mau bisa pemain.